Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, wasta abdi Yuni Siti Nuraini, calik di kelas 12 MIPA 2. Bade ngadugikeun drama monolog anu judulna Idola. Wilujeng nyakseni. Sebel, tangtu wae sebel. Matak henteu bisa sare, matak henteu ngeunah dahar, matak henteu konsentrasi. Maca jadi asa teu paruguh, asa ditonjok dada, asa diheulang. Nya kitu eta istilahna asa diheulang. Asa dibongohan, nya kitu pangalaman kuring oge. Sebutkeun kitu ngaranna. Ah, teu perlu ketang. Sebut we ayeuna mah si pikasebeleun. Kieu dongengna mah. Kuring teh apan resep lalaguan. Musak-musik we pokona mah ti leuletik, ti saacan sakola. Malah cek si mamih ti jero kandungan keneh kuring tos disebut sense of music, tos kasipatan sense of music. Gaya apan? Cek si mamih mah di jero kandungan keneh oge kuring mah sok tujang tajong, jungkir. Tapi malah mun dipangnyetelekeun lagu lagu pop, ih, ngeunaheun we da siga nu nya ngadengekeun lagu. Atuh basa sakola TK, SD, SMP, komo SMU, kuring geus biasa ngahaleuang di acara naon oge, di acara saman, ngareuah-reuah kamerdekaan, acara ulang tahun, kawinan, sunatan. Rarasaan teh henteu leungkep lamun kuring henteu tampil. "Nisa maju, Nisa, Nisa maju," kitu pan pating corowokna babaturan lamun kuring teu acan tampil. Tah, lamun geus kitu kuring pasti bakal maju ka tengah acara. Lagu naon wae anu kahayang lalajo pasti ditedunan. Mantan Terindahna Raisa, Aku Memilih Setia Fatin Sidkiah Lubis, Janji Manismu na Terry, Selamat Datang Cintana Gita Gutawa, atawa lagu hits anu sejenna pasti moal aya nu ditolak. Inilah akhirnya harus ku akhiri sebelum cintamu semakin dalam. Maafkan diriku memilih setia, walaupun ku tahu cintamu lebih besar darinya. Tah, eta teh lagu Aku Memilih Setia anu dipopulerkeun ku Fatin Sidkiah Lubis. Sarua pan sorana halimpu. Nya, cek kuring oge urusan nyanyi-nyanyi mah ah geus henteu birek deui. Eta ge aya we nu sirik mah kieu ngomongna. Meureun we da eta mah lagu-lagu jaman ayeuna. Pikasebeleun kitu eta jelema. Kuring ngan bisa saukur seuri. Atuh, ngong deui we kuring teh ngahaleuang. I like your eyes, you look away when you pretend not to care. I like the dimples on the corners of the smile that you wear. I like you more the world may know, but don't be scared, 'cause I'm falling deeper, baby, be prepared. Ah, eta mah lagu bahasa Inggris anu judulna I Like You So Much ti Isabel Couples. Henteu hebat kumaha kan ari kuring? Ari lagu bahasa Sunda mah pasti kabehanana oge henteu birek deui ninggalina. Unggal maju ka hareup kanu panggung, kuring mah tara kaliwat lagu bahasa Sunda. Rika Rafika, Rita Tila, Wina, Evie Tamala, Deti Kurnia, Nining Meida, Nia Daniati, ah pokona mah kabeh ditatab lagu-lagu Sunda mah. Jauh anjeun datang deui, sanggeus sababaraha kali ngahianat, nganyenyeri. Totoro jol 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 anjeun datang deui. Tah, eta mah lagu basa Sunda anu judulna Anjeun ti Nining Meida. Tah, kieu nya masalahna mah. Aya penyanyi anyar. Eta penyanyi teh nya-nya dadakan. Tapi bet asa populer leuwih ti Misti. Lain ngan saukur babaturan hungkul. Sigana kabeh kabupaten oge arapaleun ka manehanana. Cohagna mah sakota kabupaten kuring ngaromongkeun manehna. Di pasar, di toko baju, di warung kopi, di pom bensin, di mana-mana, di pancuran air, pokona mah ngomongkeun manehna. Saurna teh sorana halimpu, oktapna luhur, wanda jeung nyanyina mandiri. Lamun nyanyi Selamat Datang Gita Gutawa beda, tapi sarua sorana alus. Tah, eta teh ngaranna Wening Surining. Henteu alus apan ngaranna ge kampungan. Jadi mimitina teh cenah ngiringan audisi ti Sumedang ka Bandung. Lolos audisi ti Bandung, meunang tiket Jakarta. Anu akhirna manehanana populer, terkenal. Tapi nya kudu diakui ketang ti harita keneh kuring ngaidolakeun Wening Surining. Mung sakieu anu kapihatur, hatur nuhun, hapunten ti nu samudaya kalepatan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.